requestan teteh cenah ngabuburit di harapan para makiara condong siap tanggal si teh nya si kami. Sok atuh rekomendasikeun deui tempat kadaharan ke di teh si kami keur jajan. Nu geus kami geus sabok aing mah kumaha bae untuk hargana teh ngada 8.000-an aing mah meni mangerikan. Orang tinggal teh alas emang teu salah ye 8.000 meni loba kieu. Ijik bali 50 juta kali barudak ye teh meni ngeunah-ngeunah teh. Ya beulana teh ya tukang sostel cenah tah. Meuli teh hijian hargana teh mung 6.000-an. Si kami mah meni sabok ye ningali si tetehna keur ngagoreng kieu alas sia meni lalucuk kieu. Orang di slogan teh alas sendok teh meni karasa pisan asa ngadaharan dok sakilo. Aduh kan ya teh meni ngeunah pisan. Maju saeutik tukang gorengan cenah tah. Meuli teh bala-bala hargana teh mung 1.000-an. Namun di Bandung mah ya teh ngaranna bala-bala baru lamun dihitung ngaranna naon? Jajar liasina teh waduk, ha? Teh meni ngeunah pisan. Munur saeutik tukang cireng Persib cenah tah. Meuli teh 5.000